Jeffrey, Non, hayu suang nyolong dan jauhkan. dogan. Tuh, Kalau mah nyolong mah makanya. aku kajen daripada pindah di dia. Itu panas ya awannya ya tuh. Seger segala ya. Mantap. Yuk, Nama dah. kelinci deh ya teh parabaneun teh iraha atuh boga embena kayu be kelinci jeung kelinci aduh can kumaha yang boga embe teh boro-boro boga embe madang hese teh aduh Sianya anak ya. anu kitu sih Ya. bawa kak Ima Jeung naon nih? kaulinan Heuh nya. Ya lu kan ayo. Naon, Mang? walaupun kelinci jang Oh, balik kemana di biasa lah. Kebon we. di Nyelikan kebon bisi kumaha gitu. oh nya gimana tuh Oh, ada bisi ieu nya bisi naon? hah Bisi naon? bisi iya nih saya eta tah Naon? hah Naon? geus ka ditu cung Aing mah. Ha tuh. itu jang tadi mah ya jang ya gerak hah ya tadi nama kurang teh maneh teh dikawinkeun jeung kelinci urang can anakan-anakan di bareto urang Baik itu. Inah ka aing atuh sia lah. Naon cenah? bung jang bung oh kajen atuh bung mah mau maksa ieu Benar ya jalana. Bener lagi GPS mah. Mah dia. Ah, ieu saha anu melakukan tangkal cengke di dia. Aing mah anjing sia. Sendal aing bek kieu ah. Aing mah. Tah, sendal aing teh kieu. Di dadak goan hayu goat Ieu saha nu melakukan tangkal ieu di dia menghalangan jalan. Hayu gua Tah, sendal aing kieu. Aing mah. Atuh hese ieu mah. Tuh, lempang ge. lumayan nih sakieu ge meunang pan kelinci mah nah dia teh ayeuna teh meni haus kieu atuh eta daogan nindalekeun kitu aduh sigana seger ya aduh ieu mun ngadahar daogan teh Ya ada kumaha aing sih ieu lempangna kieu. lah gari picen di warung gak di cenuk. Heuh nya, di warung ge jenuknya bakul sendalnya. Heuh lah. Ke atuh tadi belian mah karunya heuh. Alungkeun bae anu kieu mah. Besok lah naon. ah sia naon buaya teh naon ieu teh mun kieu buah bang barongan ya teh saha ieu nu ngalungkeun teh Cuke na dia aduh. Si naonan lempangan gitu nih. Lah pan sendalna ge nu hiji dipiceun. Jadi dengdek. Lah picen kabeh. Sin kabeh. Heeh. Tuh aing nyakernya. Geus kakajeun lah. Aing mah. Tuh aing jadi ieu. daogan daogan ngan sayang wing teh bisa naik kumaha ya nya mi bisa ngadar daogan ah baliklah Kira-kira yo. Geus deukeut yo. Kalau arahna kan di
Ka dieu arahna. Arahna ka dieu yuk. Ya gini, Snepi ya. Lokasinya di dia. Oh si tangkal, lokasi tangkal. Wih, itu jenuk yakin. Aing mah. Iya. Ya cakalan apa nak? Bek dia bedog. Gawat, nak. Jeung sarang kana ulah. Gila sama. Ya, ke baso ti koro aing geura. Gun. Ieu lagu ni musuung keur ngahibur nu baringu. Keur jang di dieu ngadaogan apa? Heueuh lah Mang. Daogan saya. Daugan itu tuh si Jepri. Sanya orang ieu mah kebon urang wah. Apa heueuh Mang? Heeh. Nyolong berarti manehnya, duaan. Ieu mah ngalah mah. Atuh harua bae. Amis henteu lok ieu na daogana. Amis gana mah. Hayang deh. Hayang atuh. Heueuh teh. Heuh. Ieu lain daogana? Heueuh Mang. Heueuh. Duh. Saha eta? Duh. Saha eta? Nu bogana cenah. Hah? Musarkan yuk. Moal. Duh. Tenang yang, orang nu bogana ieu. Oh, deh. Heeh, biasana sok amis sih daogan ieu jang. Santai bae. Oh, itu. Siapa ya? Orang deganku apa ya? Udah, jarak kedeungnya ya. Kuing ngek di cek raja di dia. Ngus kalapa empat daogan kene nya. Kandi itu. Tuman ya, cilik-cilik mati degan. Itu Mang wong jeung jamakna. Heueuh, Mang. Cekene jelmana di dieu. Gue teh deganku, udungannya wong. Lu bro. Iya si Gana heueuh jama itu kaburnya. Urang ge kaburnya di aba-abanya. Hiji, dua, tilu. Kabur. Deganku abdi dol jerek malah ditolongi. Apes.